Ayam kalkun main kecapi. Cakep. Assalamualaikum, Cepi. Waalaikumsalam, Pi. Balas satu balas pantune. Mau aing naker laliur. Laliur ku naon. Laliur ku inung uing. Naku maha kitu inung. Tapi aing hayang jajan. Padahal ia anak teh menderita. Menderita ku naon, Pi. Cepi aing mah belegung. Pan aing Pi mah poho. Cepi kunaon maneh menderita. Menderita uing teh. Poe ayeuna teh pan kudu top up. Uing teh. Uing pan sok main mobil ganjen. Mobil legend meureun. Uing ge pan bocil FF. Pan uing kamari hayang mabar. Naon mabar? Mamas baru. Main bareng belegung sia teh. Nah kumaha kitu? Kerkesel uing mah. Kerkesel ka inu uing hayang jajan teu dibere. Nah kumaha kitu? Kumaha kitu? Kumaha kitu keselna? Dengekeun ku siagra. Mak itu ayang jajan teu di warung ku mama, ayang jajan teu di dagu ku bapa, pura-pura teu boga padahal duit mah aya teu pira jang beli kuota, ayang jajan teu di warung ku aa, ayang jajan teu di warungku mi, hayang jajan teu di daguku papi, pura-pura teu boga padahal duit mah aya teu pira jang beli kuota, hayang jajan teu di warungku akang, hayang jajan teu di daguku ete, pura-pura teu boga padahal duit mah aya meni pedit. Siapa dalangna anu kasep? Dalang Sendariwana. Kasep naon kerahna dekian. Hei! Pamali sia kadunungan belenggu. Sia teh moal usik sia.
lebih cinta di kodok deh.